بغير النور في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. Terus diuningakeun dina bahasan satu acana anu ku Allah diparinan pamenta hoyong libur dina samingguan diparinan sadinten nu teu kedah barang gawe gitu. Maka Allah diparinan ijabah sok poe Sabtu maraneh korek teu kedah barang gawe, teu kedah ikhtiar, teu kedah kasab poean istirahat. Tapi ku Allah diuji dina poe eta maranehna majunan pilihan anu abot di hiji sisi manehna minta libur tapi di sisi lain kenyataan di laut nu jadi pakasaban manehna lauk kalintang pisan seueurna tapi dinten eta ku Allah diharamkeun pikeun ngalalauk wa huwa tahrimu saidi poe eta poe Sabtu diharamkeun teu meunang ngalalauk fi dzalika yaum dina poe eta wa madamat hadiratul bahri nalika disebat penduduk sisi laut warijkuhum ala saidi rizqina teh tina ngalalauk wa qala lajeng Allah ngadugikeun la tastawdu fi hadzal yaumi aranjeun teu meunang ngalalauk poe ieu lu ya sareng pamianta maranehanana walakin Allah ina yuridu an yahkumal ibtilaa liya'lama ilma ibrazi khalqihi mada tanfidhuhum lil ibtila. Maksudna upami Allah Subhanahu wa taala menut muji ku ieu perkara sanes hartosna Allah teu uninga gitu anjeunna uninga naon nu bakal dipilih ku maranehna karakter nu bakal temong ti maranehanana ibrojul liholkihi ekspresi atau napi nu ditemongkeun ku eta umatna nu diuji anjeunna tos uninga namun ngahaja diuji tes supados prilakuna nyata jantan pelajaran kanggo urang sadaya wa ila fahuwa alamu madza sayafalun Allah tos uninga naon nu bakal dipege ku maranehanana kita ngajelaskeun we Allah muji lain teu apal kumaha akibatna sebab Allah teu maros sanes hartosna teu uninga tapi pikeun mapadinan terang ka urang pelajaran ka urang faqala maka Allah dadawu la tastodu fi hada yaumi aranjeun ulah moro ngalalau maksana dina poe ieu qad yaqulu qailun aya sabagian anu sasauran limadza harama hadzal hadasa fi dzalika zaman non marina Allah ngaharamkeun eta gawe eta perbuatan dina waktu eta maksudna kapanasaran nah Allah bet ngawagal moro dina mangsa eta naqulu lahu urang tiasa ngawaler ka eta jami anu maras kitu anta turidu anta lama minallahi annaqula tahrimin lahu madaratun eta patarasan lahir pipina dinasdi diri urang ge sami pemahaman urang sadaya upami dicare ku Allah pasti goreng eta cara berpikir urang sadaya anu teu lepat pangna Allah nyarek gawon picilakeun pangna Allah marentah pasti hade kitu pan dina pola berpikir urang sadaya nu teu maros tadi teh kitu nah maka dicarek da ngalalauk teh pan perkara hade naqulu lahu urang ngawaler ka aranjeunna anta ka anjeunna anta turidu anta lama minallahi annaqula tahlimin lahu madaratun anjeun uninga dina ilmu anjeun yen sugri nu diharamkan ku Allah pasti madarat tadi teh pola pikir urang sadaya naqulu laka urang ngawaler kajamin nu kagungan pamadegan atau napi kapanasaran sapertos kitu lah teu sugri dah gitu teu sugri nu dicarek eta teh pikeun nuduhkeun goreng faqad yakunu kadang-kadang tahmiru
tahrimul ibtila wa ikhtibar sakapeung mah pengharaman teh mangrupi ujian we eta mah cocobi lain pedah goreng lain pedah madorot gitu. Walidzalika qala ta'ala jalaran kitu Allah dadawuh dina ayat ka 160 surat An-Nisa fabidu minal ladzina hadu haramna alaihim thayyibatin uhilat lahum. Contoh anu ngagamarkeun mah teu sugri nu dicarek goreng. Kadang-kadang dicarek teh ujian we gitu. Fabidulmi minal ladina hadu lantaran disababkeun ku kadoleman jalma-jalma nu jadi Yahudi haramna kami Gusti Allah ngaharamkeun alaihim kamarenena thayyibatin hal-hal nu alus ngaharamkeun anu alus uhilat lahum nu dihalalkeun pikeun aranjeun maranehna. Jadi kadang-kadang Allah nyarek teh lain goreng tapi pikeun muji. Bahkan perkara nu hade diharamkeun lantaran naon lantaran maranehna ku kadolimanana ngaharamkeun anu dihalalkeun ku Allah ngahalalkeun we diharamkeun ku Allah maka Allah muji maranehanana ku cara ngaharamkeun anu halal lantaran sok ngahalalkeun nu haram ke ku Allah diharamkeun nu halal teh jero eta teh bongan anjeun sok ngahalalkeun nu haram ke ku Allah diharamkeun nu halal lakinnahum tapi maranehna fa'alu migawe perkara mal yastahiquna alaihil iqab nu manteskeun maranehna menang hukuman faqulna lahum maka kami Gusti Allah dadauh ka aranjeunna madumtum tawajadtum hurudakum wa khattum ma laisa halan nalika anjeun ngaliwatan batas-batas hukum Allah ku migawe perkara nu teu halal faja'atumuhu halan fala budda an aj'ala minal hali alladhi walakum haraman alaikum nu ge diobrolkeun teh da bongan ajan manteskeun diri pikeun menang siksa Allah mangrupa sok ngahalalkeun nu haram maka boleh jadi Allah bakal nguji aranjeun ku ngaharamkeun nu halal pikeun anjeun sanes hukumna tapi keur dirina eta nu halal jadi haram gitu. Hadihi muqabbiru tilka eta teh sabalikna balesan pasangan wongan ngahalalkeun nu haram engke diharamkeun nu halal. Umiba urang Yahudi mah secara umat aya perkara nu asana alus halal tuluy diharamkeun tangteu eta geus langsung tiasa janten ka sahabat perorangan oge tiasa dina nalika biasa sok ngahalalkeun nu haram engke kalintang bisa gampina Allah pikeun ngaharamkeun nu pikeun dirina halal. Falimada itarota ala muharrami fa ahlaltuhu nah anjeun bet migawe dosa ku ngagarap nu diharamkeun kemudian jadi dihalalkeun perkara nu haram bet jadi halal wa madumta qad fa'ata dzalika walam tartadi tahlili wa tahrimi hartosna dina nalika anjeun migawe eta ngahalalkeun nu haram berarti anjeun teu ridho karena perkara penghalalan ti Allah pengharaman ti Allah eta dosa nate teu ridho karena perkara nu dihalalkeun ku Allah teu ridho karena perkara nu diharamkeun ku Allah teu ridho karena syariat halal jeung haram nu ditangtoskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Fa ana sa'khudhu syai'an minalalika nahalan laka wa uhrimaka minhu maka Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal mutuskeun hiji perkara kulantaran anjeunna
parantos diragukeun teu dipikari do hukum halal jeung haramna ke kami nu halal pikeun anjeun bakal diharamkeun pikeun anjeun. Idzan fala yatatallabu min kulli tahrimin an yakuna fihi mudawaratun. Jalaran kitu teu salamina teu jadi kapastian sugri nu diharamkeun teh awan madarat. Dan maksudkan hukum asal aya kasimpulan nu tiasa diputuskeun ku urang sadaya, disimpulkeun ku urang sadaya moal diharamkeun lamun teu madarat mah pangna haram ge madarat kanggo urang, moal dihalalkeun kanggo urang sadaya pasti eta sae kanggo urang. Tapi ternyata kadang-kadang diharamkeun teh lain goreng tapi lantaran pikeun muji urang sadaya atau nguji manusia di antawisna menyebabkan menang kapantasan kitu lantaran teridona karena halal haramna Allah Subhanahu wa taala sehingga nu haram dianggap halal ku manehna, maka bakal tajadian sabalikna nu halal jeung hade jadi haram pikeun manehna. Pirang-pirang jalma mibanda kagungan perkara-perkara nu hade tapi hakikatnya seperti diharamkeun pikeun dirina. Innal haqqa subhanahu wa ta'ala yuridu an yakunal imanu lahu usulas sabitati. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala kagungan iradat, kagungan kehoyong sangkan ayana iman teh dina pondasi anu kuat sabitah. Allah kagungan harpan ti urang sadaya makhluk atau nabi manusia iman teh sing kuat sing tertanam dalam gitu. Usulus sabitah akarna kudu seseg. Walidzalika yaqulu Allah jalaran kitu dadawuh wa minan nasi jeung ti sabagian manusia maya budullaha ala harfin aya anu ibadah ka Allah dina ketidakteguhan tepanceg ala harfin teh labil cek bahasa urang mah. Allah ngamaksad eta nabi ngaharep iman teh sing panceg ulah loncer ulah labil. Kumaha gambaranana iman labil teh fa in asabahu bi khairin fa in asabahu khairun itma'an nabi lamun dipadinan kasayang panceg tentrem hirup teh. Wa in asobatu fitnatun lamun tumiba fitnah cocobi ujian kaberat in qalaba ala wajhihi nangkub cek bahasa orang mah nangkuban artinya gimana reksak kaganggu lamun diberi kesenangan pancen lamun diuji ku susah nah iman teh labil iman teh teu pancen Allah teh ngaharep urang sadaya hamba Allah Subhanahu wa taala iman seperti itu. Iman juga ngadaun awi, daun awi. Lamun dina kaayaan tentrem senang sagala kasorang kapusimuanan harapan dijawab yakin kalau teh. Tamun sakapeung kadang-kadang kenging ujian mangrup pinutumiba teu akur jeung harapan urang kadang-kadang imana goncang gitu. Maksudna Allah maparinan cocobi ku ngahalalkeun nu haram diakibatkeun eta jadi nu haram jadi halal teh kanggo naon sangkan iman pancen khosira dunya wal akhirati eta teh karugian di dunya karugian di akhirat nu imanna labil mah dunyana rugi da gelisah teh ya di akhirat oke pianarang sareng kaawona zalika huwal husranul mubin ta eta teh karugian nu kalintang pisan nyatana. Idzan fal haqu la yuridu minan nasi an ya'buduhu al harfin. Jalaran kitu anjeunna Allah teu mikahoyong manusia ibadah ka anjeunna taat ka anjeunna dalam keadaan labil kitu teu panceg. Iman teh ngadaun awi teh nya. Ai ala torfin minadin bal fi wasatihi wa qalbihi. Jadi ibarat
agama teh dina sisina gitu. Agama teh tenengahan, teu panceg, tapi dina sisina dina pinggirna aya anahum ala qolakin gelisah gitu. Wa tirobin goncang. Agama teh tentrem, beragama teh goncang. Fi dinihim dina beragamana la ala sukuni fatu'maniniyah. Tu'maniyah oge teu aya dina kaayaan tentrem, oge teu tumanina. Jantan umi bapak-bapak parantos tiasa tentrem dina ibadah kurnia nu pangageungna eta teh. Bersyukur kantun ngajagi sareng ngariksa da eta puncakna teh. Puncakna kahirupan nalika urang sadaya parantos tiasa tentrem dina ibadah, tentrem dina kataatan. Teu satiap jami sapertos kitu peryogi proses. Mun diraraoskeun mada urang ge teu ujug-ujug kitu. Calik dina pangajian sajam bari tentrem teh awis teu ngajelema bisa. Kitu maksudna. Pirang-pirang jama malahan umum napan mun ngareupan kadunyaan tentrem mun mayunan we urusan ibadah nah salat nah pangaosan nah maos Quran pan terbalik raraosanana nonton TV sajam betah gitu tapi ngaji setengah jam kata Nabi salat sering sarjantan naon berejok katanya kadang-kadang imam sholat tarawih pan diprotes ganti nah seperti itu dan ternyata tentrem dina ibadah teh jumahan gini amin ayaknya nih gitu teman ayaknya. Jadi upami urang saya pasugi kana tingkatan tentrem dina ibadah teh kurnia paling besar gitu. Mudah-mudahan teh lungsur deui gitu. Kualitasna apa dina Fatihah urang teh ngandungkeun 5 pangabutuh. Kantos urang ngadugikeun aya dibaca dengan Allah, aya 5 rukun Islam, aya 5 pangabutuh manusia. Iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in. Kahiji kabutuh orang teh ibadah secara fitriyah naluriah, kemudian nasta'in isti'anah, perlu bantuan orang teh. Setiap orang begitu. Sawa bedegong-bedegongna sa primitif-primitifna jami hayang ibadah, sekarang butuh gunung panangeuhan gitu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina peryogi hidayah, petunjuk, mencari gitu. Ihdinas siratal mustaqim istiqomah. Kahiji ibadah, kadua isti'anah, katilu hidayah, kaopat istiqomah, ke kalima ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihi nikmat dina ibadah. Itu kan puncak dina 5 teh puncakna eta nikmat dina ibadah. Allah mikahoyong dugi ka dia sadayana gitu. Eta margina tadi diuji kahirupan di parinan diharamkeun teh lain pedah goreng tapi hade pikeun urang ame naon ame seseg gitu. Yen iman teh buleun gitu, buleun. Ari tentrem keur senang kemudian gelisah nuju aya masalah mah teh mah moh di iman teh labil. Tapi Allah ngahamaksa dina kaayaan kumaha wae urang tentrem. Wa in ahasa bidofri wa nasrin wa ghanimatin sakana wa ma'ana mun perang mah lamun menang perang teh menang pertolongan Allah dibagi ghanimah tentrem gitu teh dibandingkan tiga tentara mah gitu. Lamun perang teh menang kemudian kenging pertolongan Allah kemudian menang ghanimah tentrem hirup teh wa ila farra wa tara ala wajhi lamun eleh we pada tamburan kabur atanapi malik hatena menggerutu mayunan kesulitan padahal kahirupan seperti itu. Mun urang sadaya aya dina kahadian teh cantang tos segala perkara nikmat kang urang sadaya boleh jadi gitu.
urang sadaya bakal diuji justru pikeun pancegna iman urang sadaya. Itu rada umum gitu. Iman labi eta margina peryogi latihan teh. Kadang-kadang panjangnya teh mayunan ujian abi teh kurang kumaha pan kitu ka Allah teh. Abi teh kurang kumaha soleh. Kan gitu kadang-kadang. Abi teh ditataan beureun nyaman teh. Mun cohagna mah kurang naon abi teh ulah kita emang teh ulah. Tapi kan tadi manusiawi pangna dipunut oge lantaran kahiji aya nu bisa kitu, anu kadua biasa bebas keluar geus kondisi seperti itu. Pangna diwurukan oge lantaran urang bisa dididik gitu. Pangna disakolahkeun ge lantaran yakin bisa dididik gitu. Wa yuridu minka imanan haqqan. Allah ngaharep ti urang sadaya iman anu panceg, anu hak gitu. Haqqatu qoti itu kan gitu. Nu panceg. Wadalika walidalika jalanan kitu fa ba'dun nasi sebagian manusia yaqulu. Ya nu ngadama contohna anu rada urang nya abot gitu. Kadang-kadang orang pada beli ngaluluskeun dari Sur Imam Sahrawi kieu. Contohna sa'adki la ajidu min mali gitu. Ngaluarkeun zakat pasti ke Allah rezeki ditambah. Mikir gitu ge. Mikir ngemut gitu ge parantos kada hati-hati. Lamun urang zakat pasti digentosan ku Allah. Kan kadang-kadang biasa-biasa saja ya. Tapi Saudara Sarawi ulah cenah gitu. Ulah gitu hade nama. Eta mah keur pamula. Keur pamula. Sok zakat kedegantian ku Allah gitu. Eta mah keur pamula. Aya geus nu mega dasak malah bakal habis begak pikiran gitu. Yen zakat teh pasti digenti, pasti digenti. Naqulu lahu urang tiasa sasahuran kajami nu kitu. Ulhuruj min barika leungitkeun tina pikiran donaka sangka anjeun anna malikan sayajidu yen harta anjeun bakal bertambah. Ulah zakat pedah yakin ku Allah bakal digentosan. Bener teh hal anu standar. Tapi kanggo tingkatan iman nu tangguh mah gitu. Teh nuduhkeun lemah. Lamun zakat ge digentosan ku Allah. Eta teh kan standar. Tapi kanggo nguatkeun iman mah kedah kanggo ningkatkeun ajan kualitas kada ada icilkeun dina pikiran kieu teh. Sing ikhlas we bal anta tajki li anallah talaba minka antajia urang zakat lantaran Allah mirami warang zakat sakitu we. Nah make zakat Allah ini orang zakat. Dan seperti itu. Allah ini orang zakat. Oke Allah nambah rezeki. Tapi tingkat. Jadi ibadah transaksional. Ibadah transaksional. Terada lumrah. Mana yang benar yang lupa zakat. Tapi ulah. Nah bermian kahade aku loh. Oh sabab lain. Oh sabab lain. Ulah transaksional ka Allah mah. Simbeuring gumpi kantos ngalaman, ieu mah ngadenge ku ceri sorangan. Kabubur nalika masakanna pulingan tingka Selaras serompok di Cidemang kene. Biasa langsung ka pasar domba mabal gitu ngaladan nyagetan dijongkeun ngarobrol. Pokna teh kieu. Cenah hirup mah ari hayang maju mah sing loba salat duha. Sing loba salat duha. Kesenang da karasa cenah. Itu teh biasa lumrah jami teh. Pan transaksional Gusti abdi bade salat duha asa rezeki abdi dilowaan kitu teh. Abdi rek bager. Asa hirup abdi dijamin, tidak boleh begitu. Ari mana panceg mah
Nah make ibadah kudu gitu. Nah kudu beda keadaan kudu beda gara keadaan. Tepat tadi sareng hal apapun gitu. Mali aya riwayat geuning dina bedayat wanihayah surat tadi Ibnu Katsir. Nabi Ibrahim biasa ada maka sayang gitu kan. Biasa sandan teh ngantos tamu gitu. Hanya tetiasa tuang nyalira kada aya rencang wae, aya nu maturan gitu. Harita geus rada burit ambir-ambiran nun putus asa moal aya semah, jiga nasna moal aya semah ayeuna mah gitu. Ayo tarajo tamu. Bunga aya tamu. Nu diarep-arep amal soleh gitu. Digawieun amalkeun namihan ka sayang. Kitu kebiasaanna teh. Nabi Ibrahim mah panggil bat Khalilullah teh gitu. Tara tiasa tuang nyalira kada aya batur wae gitu. Bacan nikmat oleh teh acan wantun tuang mun teh aya nu maturan. Subing mah minta cenah urang linggih cenah kada rokok. Malah nyebatkeun eta semah teh rek manok sawengi beuki atoh. Lantaran lumahan kadean. Tapi dipapai-papai ternyata kafir. Semah teh kafir. Dada mundur ngolemar gitu. Kanya Nabi Ibrahim ada ngolemar lantaran aninga yen anu bakal diangken teh semah teh beda agama. Ngolemar. Rupina tamu teh ninga gestur membaca situasi beda mundur jigana teh kitu. Jika rek nyana kaputusan moal tulus. Ngaleos. Nah kan Nabi Ibrahim bade bangsul ka bumi deui tapi engah manggil deui. Ka dulur ka dieu dulur ka dieu gitu. Ternyata Nabi Ibrahim teh ditegur ku Allah. Nabi Ibrahim teh ditegur ku Allah. Ibrahim nabi maneh basa tadi rek berdoa teh ya. Rek nyuguhan sakali ngabihan semah sapeuting teu tulus bedah kafir. Gitu. Kaula mah 40 tahun jelema diurus rezekina dahar minumna kaselamatanna pada kafir ka kaula. Lain seorang dua orang ribuan jutaan jelema kafir ka kaula dirijian di sana kaula. Ai maneh teu pedah kafir. Dahar sakali menok sakeuting bedog. Ditegur kanjeng Nabi Ibrahim ku Allah Subhanahu wa taala. Digeruan dia tetamu. Temah kami tu maros kunaon cenah sarira tadi ada ngolemar ku abe dek karasa gitu. Benar cenah tadi ngolemar tapi ditegur cenah kaula teh. Yuk urang ka iman. Ditegur ku saha ku pangeran kaula. Nah, nya pedah nolak aja. Didugikeun daun Allah. Allah pangerananya teh kitu. Negor aja nabina ngabela kula nu kafir. Pangeran mana teh kitu? Nya cenah kaula teh ditegur. Lantaran ngolemar rek nyangken anjeun ku Allah ditegur pedah anjeun kafir. Allah pangeran anjeun teh hade. Negor nabi na ngabela kaula anu kafir. Lebet Islam rajanya teh. Lantaran memahami benar gitu. Yang diparentahkeun ku Allah teh kitu. Jadi nyan hade nyan kahadean titik gitu. Tong seueur motif mana mah kadean nyan kahadean. Nah make men hade aku lu gitu. Tidak ada alasan apa-apa gitu. Tah bapak-bapak sadaya rupina nya gadah diajar. Nah waktuna saeueur Asarawi upami ngaluarkeun zakat zakat we. Teu make megi beri ganti ku Allah sanajan nya diganti. Ama an yajida malaka fahada sayun akhir. Mun harta maneh digantian nambahan deui eta urusan seje nu patalina gitu. Allah mah didikan maneh patalina eta mah kahadean Allah we. Jika ade anjeun mingawe kahadean sakitu we kuduna anjeun mingawe kahadean. Ikhlaskeun yen kahadean sepolos mungkin, sebersih mungkin. Anapun eta ku Allah diganti eta urusan saja kahadean Allah lain transaksional gitu. Soalnya transaksional. Eta kahadean Allah.
Ini keseharian orang pada gitu. Caroge mikanya bojo lantaran kudu gitu. Bojo ngamenan caroge lantaran kudu dia caroge menang pahala, bojo menang pahala. Da duanana ngalaksanakeun pancen pan beda jeung kieu nah hade ka bojo da eta nu ngalayanan, eta nu mangnyangukeun, eta anu ngurus kuring. Bojona nah makanya da eta nu ngagaji, jadi transaksional tuh. Salah kita transaksional, bojo transaksional. Nyah ka bojo lantaran eta anu ngurus, bojona nah daek ngurus da eta nu mere gaji, mere duit. Nah, jadi transaksional kan jadi kehilangan makna sebenarnya. Iraha bahaya nanti. Nalika disangkar ku Allah teh ya bakal bahaya nanti. Lamun nyaah ka bojo lantaran maneh nanya ngurus urang sadaya, nu mangnyeuseukeun mangnyangukeun kumaha lamun geuring. Teu nyangu, teu mangnyeuseukeun kumaha. Seperti itu. Nah ngamenan caroge lantaran eta nu ngabayuan kumaha lamun PHK. Nah itu kan eta marina kada panjang teh kitu. Cenah miga kahadean aya balesan nyata ti Allah we kembangna pahala surga gitu. Dunya mah kembangna pahala surga, tapi lain wajib kudu kitu komo beramal lantaran eta kan jadi transaksional. Eta margina Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang ngaharamkeun teh lain pedah goreng. Tapi lantaran kudu gitu pikeun muji keimanan. Kadang-kadang hal-hal yang baik ditabihkeun jadi urang sadaya hakikatna nyaah ka urang sadaya. Fala'alallahu yabtaliya imanaka fayuridu an yaro. Maka Allah Subhanahu wa taala seolah-olah muji anjeun pikeun min nonton ningal iman anjeun. Anjeunna bakal ningal a anta muqbilun ala hukmi li anna Allah qalahu ai anjeun teh narima kana hukum teh lantaran pedah Allah ngadawu tapi ari alasan saja. Ai kadang mana maka dipidam Allah ini larang itu. Allah ini larang. Amli anahu sayutika ribahan jaidan. Nah nya nama soleh teh pada awal ngagentos keuntungan lebih gede. Bila mah hadiah lantaran Allah marintah. Lain lantaran Allah bakal ngagentian. Soal ngagentian cuma masalah lain gitu. Jangan takutkan itu. Jadi kalian tang pisan iblisna. Kalian tang pisan iblisna. Gitu Allah bakal ngaganti, tapi ulah jadi sahabat taat lantaran eta gitu. Ulah jadi sabab taatnya lantaran eta. Wa subhanahu yunayu anti ribhan zaidan satu zikihi aidan. Nalika Allah mapadinan untung anu namahan gede eta oge saleresna nuju mapadinan proses pensucian ka urang sadaya. Lakin wa yuridu man yaqbalu alal hukmi li anahu subhanahu qad qalahu. Allah tapi Allah hoyong ngaharep ti urang sadaya jami anu nampi hukum Allah lantaran Allah ngalakukeun kitu, lantaran Allah marentahkeun kitu, teu aya motif-motif sanes tos kantenan gambaran transaksional tadi. Nah make kudu salah tah kudu nah kudu make cadako kudu Allah marentah. Nah seperti itu. Anapun kemudian dalam perkembangan Allah maparinan kasayan ka urang sadaya itu masalah lain. Ulah janten motif midamal amal lantaran eta. Wa qad haramal haqqu subhanahu wa ta'ala alaihim as-saida. Wangsa deui Allah ngaharamkeun pikeun ahlu sabti teh ashabus sabti neangan lauk atanapi ngalalauk yaumas sabti poe Sabtu bidul minhum lantaran disababkeun ku kadoliman marenehanana gitu. Wa kana mina jaizi jayidan sareng sawadina pantes pisan ala yakuna hunaka mughriyat ala mukhalafati kalintang pisan pantesna lamun maranehna kagungan dorongan gogoda pikeun menolak
aya dodoya gogoda dina hati hayang manolak. Nah Allah nguji teh lantaran lauk loba manehna butuh lauk dina masa poe Sabtu teh seueur. Allah ngahajang nguji maranehanana teu meunang ngalalau poe Sabtu sesuai jeung kahayang maranehna boga poe libur ku Allah digugu sok libur, tapi ku Allah diuji poe Sabtu teh lauk teh seueur di laut teh. Jadi kajeda pisan pantesna lamun dina hate aya dorongan pikeun nolak. Walakinnahu arada an yabulahum balaan haqqan fayati fil yaumil muharram fihi saidi fayuksiru minas samaki. Aya jami-jami nu ajeg pandirian gitu. Ieu berarti ujian gitu. Yakin sadar ieu teh ujian. Yen poe ieu teu meunang ngalalau, kemudian ditakdir ku Allah lauk teh seueur. Dorongan pikeun melanggar tangtos ageng, tapi aya jalma-jalma anu langkung yakin ieu teh bener-bener ujian. Jika nu ngawarung di lemur geuningannya marek magrib nu balean teh leuwih loba ti biasa. Mane ka masjid mending nungguan warung gitu. Kadang-kadang seperti itu. Tapi aya jami anu pajeg mah yakin ieu teh ujian teh ya gitu. Ieu teh ujian teh ya. Narika aya hambatan halangan nu ngahaja dipapaling-pangkeun jeung harepan. Jadi sebagian jami ya ieu teh ujian teh ya gitu. Tapi sebagian lain mah justru wahada manau igra'u bil khalafa mul mukhalafah. Malahan jadi hartosna menggoda gitu pikeun ngalanggar kasanggupan. Walau lam yadhati samaku fi hada yaum lakanatil mas'alata adiyah. Lamun seung teh mah dina poe Sabtu teh lauk hararese jadi masalah tuh. La adiyah teh biasa-biasa saja. Lamun dicarek ngalalau poe Sabtu lauk eueuh ya eueuh naon atuh. Teu aya ujian naon. Tapi justru Allah ngawaga ngalalau poe Sabtu ngahaja lauk cenah renang di laut teh abring-abringan cenah laut teh lauk teh di laut teh. Kanggo jami nu yakin mah bener iya ujian gitu. Lain ge ujian lain kieu mah gitu. Tapi sabagian justru mendorong pikeun melanggar keimanan, melanggar kesanggupan. Lakinnahu mina yanduruhu samaka wa qad syar'a misla marakib sabihan fil ma'i intatihim hina tuhum yauma sabtihim sur'a wa yauma la yasbituna la ta'tihim. Diuji ku Allah Subhanahu wa taala dina mangsa teu meunang ngalalau lauk teh seueur renang di laut teh. Dina nalika poe sejen lauk kararese gitu. Sebagian meyakini bener iya ujian gitu. Tapi yang lain mah justru pada leuwih atanapi kaistimewaan orang Yahudi teh idzan fal ibtila jaa min aksari ma jawiyah. Min aksari jawiyah ternyata ujian teh dari banyak sisi. Banyak segi. Yauma sabtihim dina poe Sabtu ta'til hiyatan syur'an lauk renang teh ya. Wa fi ghairi yaumis sabti la ya la ta'ti tapi dina lain poe Sabtu eueuh lauk teh dina poe Sabtu loba. Wa hadal amru yajalhum fi halatil qalaqi. Maka kondisi seperti itu memberikan suasana anu sabil gitu, bergelisah. Falau kanu ala yakin wal imani la tijamu bil amri. Upami sing yakin jeung iman mah dia tidak akan tergoda. Justru yakin dia teh ujian teh ya, mangka dia teh kelompok anu eta. Nalika dina poe Sabtu lauk eueuh ngakuring jadi ujian naon gitu da kayakinanna. Tapi nalika poe Sabtu lauk seueur geus ieu teh ujian teh ya. Kitu kanggo jami anu pancen keyakinan mah.
wallahu subhanahu wa ta'ala yuridu an yumhisahum teh menyeleksi. Allah hayang menyeleksi secara rinci. An yumhisahum at-tamhisi ad-daqiq. Allah ingin menyeleksi, mengukur keimanan secara rinci. Wa madahum fa'ilun, apa yang mereka lakukan. Tadi teh ngiji mah yakin ieu teh ujian teh ya. Lain ge ujian teh kieu mah. Nu kadua mah gelisah. Ayeuna kumaha? Hum yuriduna an yanfudul amro. Hayang nama hayang ngagugu parentah teh. Hayang nama hayang ngagugu parentah teh. Naon? Ulah moro, ulah ngalalau. In nama tamuhum al-madi yas'uhu alaihim. Tapi ketamakan mereka dalam keduniaan menjadi faktor berat buat mereka. Yas'uhu alaihim, memberatkan maranehanana. Upami imana pancen tadi teh mereka bertahan, tapi sabagian ageun sawalarna ketamakan mereka karena dunia memberatkan mereka. Ala yastodu hadza samak, lamun teu moro teu nyokot eta lauk, alladzi ya'tihim yaumas sabti, anu unggal poe Sabtu lauk seueur. Walau annahum wasaqu bi atoillah, lamun seuk maranehna yakin panceg karena paparin kurniati Allah fil mani lana jahu. Lamun Allah mencegah teh ke kehadiran maranehanana, mereka bakal beruntung, bakal lulus fil ihtibar dina eta ujian. Lamun tetap yakin karena pemberian Allah, dia pasti tetap yakin bakal panceg yang ieu teh untuk kebaikan, yang Allah nuju nyalametkeun. Zalika anal haqqa qad yaj'alu fil manil ata. Jadi satu acan ngagambarkeun pilihan yang buruk itu. Anjeunna Kang saya Asarawi mapadan emutan ka urang sadaya. Kadang-kadang tidak diberikan teh lantarannya fil manil ata. Dina ditahan teh keur mere. Sakadahna mah jami di paliran ujian ieu teh cagu pendirian. Namun margina justru Allah sedang memberi ketika ditahan. Bala filosofis oge nya. Imam Syafi'i kagungan murid. Kanggo ilustrasi memang rada abot nampi naon penjelasan anu rada filosofis teh. Ketika Allah menahan pada sedang memberi gitu. Teu mere teh keur mere. Merena teh dina teu mere gitu. Menahan teh lantaran mere nya. Aya riwayat Imam Syafi'i kagungan murid gelisah wae gitu. Pawartos ka Imam Syafi'i abdi teh cenah irup mapan padamelan ngamareunah we cenah. Kenging kepercantanan atuh hirup ya sejahtera. Tapi teh gelisah wae cenah. Gitu pawartos teh. Sare teh tibra salat teh husu ngaduan teh nyambung cenah abdi teh. Oh gitu. Kieu cenah bebeja ka atasan maneh. Sabaraha gaji? 500 dirham. Oh cenah gede atuh 500 dirham mah. Mencek urang meureun nya ngalangkungan batas UMR gede cenah gaji maneh teh 500. Tapi gelisah maneh teh mohon cenah abdi teh gelisah wae. Rek sare sokara rese mun salat teh husu ngaduan teh nyambung gitu. Bebeja kadurungan maneh gaji turunkeun 400 gitu. Kitu. Kadunungan maneh penta gaji tong 500 400. Ngahulang jajame teh. Nah 500 bae gelisah komo 400 diturunkeun. Tapi lantaran percaya ka guru sanajan teu pati kaharti. Teu kaharti dina emotanana. Tapi lantaran tangka guru wawantos kadununganana ka atasanana
Sedangkan kajina diturunkan jadi 400. Diturunkan di gugu. Nah pasti atuhnya beneran atasana nama diturunkan 400. Nah kenyataan gelisah kayaknya. Gitu. Seperti sangkaan, nah 500 baik gelisah, kok 400 ada. Diturunkan gaji 400 gelisah kayaknya. Awantos ke Imam Syafi'i, Ustaz Jan Ali Parantos menurut ke atasan diturunkan gaji, tapi itu gelisah kan nih. Sare teu tibra hese rek sare cenah lamun salat teu husuk gitu cenah. Penta turunkeun kadudungan maneh ka utah 300 gitu. Begitu kaharti. Begitu kaharti. Turunkan cenah kadudungan maneh. Tapi lantaran kajada pisan taatna ka guru, sanajan teu kaharti. Bebeja kata sana teh. Abis sana gaji turunkeun deui cenah tang 400 300 gitu. Ieu Imam sadaya ajaib manehna ge Allah. Gitu manehna ge Allah. Dina hitungan 400 gelisah 500,300 ternyata tidak tentram. Gitu. Sare tibra cenah salat khusyuk ngadua nyambung. Manehna sorangan ge aneh. Nah kawitna mah tadi tepan di Google dalam ya percaya lain yakin percaya. Tapi ternyata leres. Sabada gaji 300 teh tangtrem. Nya wartos ka Imam Syafi'i teh. Ustaz Jan Abi teh anasaran teu kahartos naon kitu. Basa 500 abi gelisah. Murid dilungsurkeun cenah 400 gelisah keneh. Munut diturunkan 300 sanajan teh hati abdi ngalaksanakeun pamunut tapi leres cenah. Abdi teh yakin naon ieu teh. Naon ieu teh cenah. 500 gelisah, 400 gelisah, 300 tangtrem. Cek Imam Syafi'i tah cenah. Alhamdulillah hate maneh teh sehat keneh. Aneh maneh teh iman maneh teh sehat keneh. Hate anjeun teh sehat keneh. Nurani anjeun teh sehat keneh. Nah basa 500 gelisah lantaran diri anjeun nolak didinya teh aya haram. Dina 500 teh aya haram eta sababna maneh gelisah. Diri anjeun sehat keneh. Nalika 400 gelisah kene masih kene aya subhat dina 400 teh mata gelisah kene. Nah basa 300 tentrem sabab eta nu halal keur maneh. 300 eta nu panghalalna nu akur jeung gawe maneh, akur jeung tanaga maneh, akur jeung kesang maneh eta sababna 300 tentrem. Nah 400 gelisah jadinya aya subhat. Nah 500 gelisah didinya aya haram. Anjeun teh sehat. Itu ieu iman sadaya. Jadi awak sehat mah kitu mun aya barang asing teh nolak. Teu ilmiah. Naon margina anu raheut sok bareuh. Lantaran sehat. Tubuhnya menolak. Gitu. Nah aya bakteri karena pangabung bersin lantaran dirina nolak daya iragitasnya masih kan saya berarti anjeun sehat nama lama lama berat dosa anjeun tangtrem artinya penyakit nu eueuh ubarna lamun anjeun bea dosa diri teu bereaksi berarti maneh teh geus mati hati anjeun geus teu berfungsi geus metamorfosis lain jelema deui. Lamun gaya dosa berarti mun penyakit mah geus stadium sabaraha gitu. Jika umat kangnya Nabi Suhaim teh ya. Suhaim cenah mana siksa teh. Pajarkeun lamun maksiat disiksa. Lamun doraka bakal dibales mana cenah ning kuring maksiat cenah. Hirup maju, kuring maksiat, hirup sukses. Kuring maksiat
usaha jalan cenah anak maraju gitu. Jika bisa suem cenah karunya mana teh keur disiksa nu eueuh ubarna gitu. Geus teu as hate gitu. Geus teu aya kepekaan sama sekali. Lamun anjeun megawé dosa bari ngarasa reueus eueuh ubarna. Iraha rek tobat tadi. Penyakit anu kalintang pisan abotna iwatu iman sadaya jadi Allah teh kitu. Nalika nahan ti di urang sadaya perkara nu ku urang diharap teh dipaparinkeun kade urang nyangka awon ka Allah keur hade. Digambarkan sa Rasulullah, innallaha yuhmi abdakal mu'mina wa huwa yuhibbuhum, cenah kitu. Kama tuhmuna mardokum minal akli wasyurbi tuhfuhu. Ari Allah ka hamba-hambana anu taat teh anjeunna ngaraksa ngariksa eta jami lantaran cinta, menjaga, mempresur menjaga lantaran cinta. Jika anjeun cenah ngurus nu geuring, jika anjeun ngurus nu geuring, lamun teu dipikeun teh lantaran nyaah, lamun kahayang teh dicomponan teh lantaran picilakaan. Jika nu boga nu geuring kahayang daharna teh kabeh digugu, hayang nginum anu teh dibikeun. Atau lebih contoh sanes putra hayang peso teh dibire, budak tong nyangka yenong bapa teu nyaah, justru eta wujudnya nalika nu geuring teh dipaparinkeun ka hayangna, nu geuring teh dipaparinkeun ka beukina. Sabab dina mangsa eta bahaya bikin dirina tah sapertos kitu. Allah ka urang sadaya nalika diharamkeun ku Allah perkara nu hade secara umum mah tadi teh teu meunang ngalalau, pada hakikatnya kita sehari-hari begitu. Kadang-kadang kita diuji seperti itu. Nanti dipaparinkeun wae, nanti dipaparinkeun wae, nanti dividian lantaran goreng keur anjeun. Nah, cenah abdi udang keberangan tadi teh cenah motor disalah teh maju-maju, ternyata bensinna kosong, nepi ka kantor teh telat. Gusti Allah ngawal ieu keur ngajaga ngariksa maneh. Lamun maneh motor langsung maju dihareup bakal tabrakan, ibaratnya seperti itu. Dados dina peristiwa 11 September anu di New York teh seueur peristiwa seperti itu. Pangkorbanna seueur pisan. Tapi ada orang-orang yang ngadadak budakna geuring, ngadadak motorna mogok, ternyata dia selamat. Seperti itu. Itu keseharian kan seperti itu keseharian teh. Jadi nanti orang sadaya boga niat hade, tawakal, pidama ikhtiar sabada tangakeun ka Allah. Masihan teh masihan eta Allah langkung uni hade jeung goreng kanggo urang ganaya. Tugas urang mah ikhtiar kasab ikhtiar sareng sajabina pancen ti Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha dipaparinkeun ka sorang jeung henteu ka hayang urang teh disalahkan ka Allah. Da tugas urang mah di wilayah urang mah naon ikhtiar di wilayah urang ikhtiar. Kana memastikan Allah Subhanahu wa taala luyu sareng kaputusan anjeunna. Maksudnya dikana masalah umumna kita berpikir nalika diharamkeun goreng kanggo urang teu lepa, tapi kadang-kadang itu Allah ngaharamkeun teh lain lantaran goreng tapi lantaran hade. Nah maka dilarang lantaran muji urang sadaya. Da Allah ngaharep urang sadaya imanna panceg, imanna kuat, pondasina seseg gitu. Lam yaqulu, mereka tidak mengatakan ma indallah nu aya di Allah khairu min hadzas samak. Da kadang teh gitu. Kuduna mah gitu, tapi teh gitu maranehna teh. Kuduna mah
Mereka berpikir ngemut, ya nu aya di Allah lebih ade tibatan lauk nu aya gitu. Pan teu meunang marok, teu meunang ala lauk renang. Kumaha mengistikapina nu aya di Allah nu dijanjikeun leuwih alus tibatan lauk nu eta. Sanajan karasana berat. Tapi dina nalika teu ngagogo ka hayang tapi tumut kana janji ka Allah, jadi di sana yakin ada kebaikan. Sanajan teh acan katingal hiji mangsa waktosna bakal katingal. Yen nu aya di Allah leuwih mulia, leuwih alus tibatan lauk anu renang di laut teh ya. Lakinnahum mereka gagal menghadapi situasi itu. Kumaha? Ihtalu hailan, mereka merekayasa situasi gitu. Nolak karena cegahan alim, tapi hawa nafsu hayang lauk teu bisa dicegah. Nah, Yahudi mah bentena teh ngadama rekayasa. Kumaha? Sonau minal aslak wal hibal masoyid. Mun diurang ngadama bubu atanapi kedokan gitu. Poe Sabtu renang lauk teh gampang loba. Tapi pan teu meunang ala lauk. Lajeng ada mah kedokan atanapi sabangsa bubu. Teu ngala lauk ngagiring-giring teh unggul. Orang-orang Yahudi teh pernah dilanat ku Allah teh gitu. Jadi tipu daya ke Allah. Da tuhan ka jelema teh ya nipu, Allah ge nipu. Teu ngala lauk cenah abdi ngagiring-giring wungkul gitu. Cenah arasup kana dijahitna kewe poe Minggu poe Senin. Poe Sabtu teh ngala lauk, ngan ngagiring-giring. Lauk cenah asup kana nu disiapkeun ku marihanana. Wa yatunu fi yaumit tali, kemudian diambil pada keesokan harinya. Fayajudunahu mahbusan, nyatangkeus pinuh we atuh katana teh bubuna teh da digiring-giring teh teu ngalalau cenah ngan ngasupkeun kana bubu engke dicanakna. Hari kemudian wadonu annahum bidzalika italu 'ala Allah, mereka menyangka dengan itu mereka bisa menipu Allah. Walam yafamu marina teu ngarti mana soidi naon ari ngalalauk teh. Fa soidu huwa jalus samak fihi yajatika ari ngalalauk teh nyaeta nya ngagiring-giring lauk. Ngalalauk teh ngagiring-giring lauk. Wa madamat qad amiyata bihaisu tatamakkanu min hizajati samaki fi ayyi waqtin takunu qad istodat hartina anjeun teh ngalanggar kasanggupan. Nah, ngagiring-giring lauk diasupkeun kana bubu, maneh teh geus ngalalauk. Tanajan mana ge ngarti ngan lantaran kawit nama hoyong menipu tipu daya ke Allah Subhanahu wa taala. Teu kenging ngalauk teu sia teh ngalauk abdi teh. Mung sakadang ngagiringkeun asup kana bubu dicanak dinten berikut. Padahal itu adalah pelanggaran. Idzan fahum yahtaluna 'ala Allah, mereka menipu da Allah Subhanahu wa taala, berbuat muslihat. Dina bahasa urang mah tipu muslihat. Walidalika qala subhanahu, jalaran eta Allah dadawuh surat Al-A'raf 163 bagaimana dipilari tentang ngenaan ashabus sabti ayana dina surat Al-A'raf neranggung rinci. Was'alhum, tanyakan kepada mereka anil qaryati ngeunaan hiji lemur, maksudna jami nu aya di hiji nagara alati kanat hadiratal bahri anu aya cekat laut. Jadi ngahaja Allah teh ku anjeunna teh diwartoskeun tanyakeun ka urang Yahudi gitu. Yahudi sendiri hafal riwayat eta gitu. Jadi Rasul terang teh dipiwaran ku Allah tanyakeun, mereka menjawab. Jawaban mereka persis seperti nu aya dina kanyataanana. Id ya'duna, yang melampaui batas fi sabti dina poe Sabtu, id ta'tihim hitatuhum anu dina poe Sabtu lauk-lauk teh daratang
yaumas sabtihim sur'an, padahal dina poe nu manehna kudu istirahat, kudu cicing libur. Wa yauma la yasbituna la ta'tihim, tapi dina mangsa poe sejen nu meunang ngalalau eta lauk eueuh. Kadzalika nabluwahum bima kanu yafsukun, tah kitu Gusti Allah ngamuji maranehanana tina pelanggaranana, tina kafasik kanana. Madamal wajihu minhum yafsuku wa yahilu li nafsi syai'an haramahu rabbuna alaih. Lantaran di antara maranehna fasik, kemudian menghalalkan buat diri mereka yang diharamkan Allah, fayuwadihu lahu rabbuna, maka Allah ngajelaskeun ka maranehna madum tak qad fa'ata zalika, bongan anjeun migawe eta fasaufa boleh jadi tadi teh ya, boleh jadi uhrimu alaika, kaula Gusti Allah bakal ngaharamkeun ka anjeun sayan sesuatu ahlatuhu laka nu asana halal keur anjeun. Ieu teh filosofis jero pisan. Lamun ngalanggar nu haram dihalalkeun, engke boleh jadi Allah ngabales nu halal diharamkeun pikeun anjeun. Bongan anjeun ngahalalkeun ku haram, engke ku Allah nu halal diharamkeun keur anjeun. Dina Yahudi mah sebagai kelompok seperti itu. Seueur hal-hal nu asalna halal jadi haram, da bongan resep ngaharamkeun ngahalalkeun nu haram. Bongan resep ngahalalkeun nu haram ke ku Allah nu haram, nu halal diharamkeun pikeun baranehanana. Jadi ada hal-hal yang baik diharamkan buat mereka sebagai balasan bongan sok biasa ngahalalkeun nu haram, ku Allah diharamkeun nu halal. Secara individu eta teh Allah Subhanahu wa taala bisa bertindak seperti itu. Tidak sebagai sebuah kelompok nu ngagambarkeun hiji karakter keberagamaan, tapi karakter perorangan ge bisa seperti itu. Bongan sok ngahalalkeun nu haram ke ku Allah diharamkeun nu halal. Li anaka wa atita li nafsika khuriyatan fi an tuhila ma haramtu. Bongan anjeun migawe pikeun diri anjeun, ngabebaskeun diri anjeun pikeun menghalalkan nu ku kaula diharamkeun, fa ana sauhrimu ma ahlalta, kaula bakal ngaharamkeun nu sabenerna halal pikeun anjeun. Wa id qulta ummatun minhum lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adzibuhum adzaban syadida qalu ma'dziratu illa rabbikum fala'allahum yattaqun. Digambarkan pun tadi di awal kene teu sadayana kitu gitu. Teu sadayana midama kelah seperti itu, tapi aya jami-jami anu teguh pendirian tadi teh ya. Moal berat kieu aya lain ujian mah matak dia bertahan. Tapi sabagian ageng tadi teh ya teu katahan, ayeuna nimulkeun tipu daya rek nipu Allah. Wa hadza dalilun ala wujudi anasiri khairin fi ma bainahum, al eta nuduhkeun di diri maranehna ya unsur-unsur kebenaran di sebagian mereka. Jadi teu Yahudi kabeh goreng. Wa qalati anasirul khair, sebagian unsur kebaikan mereka, kelompok anu berbuat baik, ittaqullah nyarek sing talaku anjeun ka Allah. Faqala lahum akharun, kemudian yang lain berkata, la ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum Allahu muhlikahum. Nah ai marane tong dipapatageun bae, rek dihancurkeun ku Allah. Di aya nu mapatahan, aya sakelompok deui mah antep pesirekeun bae hayang cilaka gitu. Faidan faunaka salasa jamaah. Jadi ayat tilu kelompok dina peristiwa eta teh. Jamaatun holafu, satu jamaah kelompok anu melanggar paharaman teh ya, melanggar larangan. Wa jamaatun aradu an yu'iduhum aya kelompok anu mapatahan kae la yaqau fi muhalafati,
nu nyarek tong migawe kitu aya nu ngawartosan sapertos kitu. Wa jamaatun lamu min ya'iduhum kelompok deui nyarek nu mapatahan. Jadi aya nu sasar, aya nu ngingetan, aya nu nyarek tong dicarek di papatahan nah ada. Wawa gara hukum teh mah. Sidik jelema kitu ya gitu. Jadi aya jami nu migawe kasalahan, jami nu mapatahan, aya jalmi kelompok tong di papatahan dina naha. Kan alsina celaka gitu. Ngagambarkeun suasana orang Yahudi harita seperti itu. Sekelompok ngalanggar, sekelompok ngelingan, sekelompok antap pesanana atau dibejaan, tong diingetan. Dakwahum liyuhlikahumullahu. Pagaweanana cenah nyelakakeun maranehna kan bae sana antep. Gitu. Wa yu'adzibahum maranehna bakal kenging babadaun Allah. Wallahu mulikahum au muidzabahum adaban syadidan. Mu'adzibuhum adaban sadidan. Allah kan bae sana antep teh bakal disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Faqalat jamaatul lati ta'uddu lajeng jamaah nu mapatahan ngawaler. Nahnu nuridu bil wa'di kaula kuring sadaya cek kelompok anu keukeuh mapadinan wawadi ngingetan an yakuna lana qudrun amamallah yatina lam naskutu alal munkari sangkan kuring boga alasan di payunan Allah ulah ngantep anu munkar panahnu namalu li anfusina kuring megawe keur kahadian kuring sadarea we nah makanya rek hayang boga alasan payunan Allah mun ditanya. Jadi sekelompok nu ngalangar ya, sekelompok nu mapatahan mencegah, sekelompok nu geuleuh nganan nyalahkeun. Nah maka dicarek antep pesen atuh gitu. Maka anu nyarek teh ya, anu mapatahan walerna supaya kuring boga alasan payunan Allah. Engke bakal ditanya ku Allah, teu yakin bakal ngagugu, teu sama sekali teu yakin bakal ngagugu. Ngan ieu hayang boga jawaban kana payunan Allah. Itu teu yakin bakal digugu. Da sidik mayoritas nu kitu na. 2-3 jelema nyarek teu yakin bakal digugu, tapi nah keukeuh wae hayang boga alasan hayeun Allah mah ditaros. Teu jadi jami anu membiarkan kemungkaran hayang boga jawaban payunan Allah lain yakin bisa ngarobah. Peristiwa yang sama tadi di bidayah wa nihayah yang Nabi Ibrahim diduru ku Raja Namrud. Kemudian semua binatang itu mencegah maruman. Ada yang hiji toke mah niupan cenah hurung. Itu hadis sahih. Nulis Siti Aisyah kados teu maros eta paragi naon cenah? Paragi mayan toke. Jadi di kalangan para sahabat aya nu sok mayan toke lantaran toke satu-satunya binatang anu niupan seuneu kangnya Nabi Ibrahim. Nu sejen mah maruman. Nalika kangnya Nabi Ibrahim diduruk teh tapi toke mah cenah niupan cenah hurung. Mata kaya naonnya budaya atau nabi naon memang aya dalilna gitu. Yang ayah pada sahabat biasa cuma hantoke dengan keyakinan sahabat eta-etana satu anu ngahurungkeun seuneu nu ngaduruk ka Nabi Ibrahim sajen maruman. Nah, aya lah manuk cenah. Nalika ngagugudag seuneu teh nyandak cai awurkeun. Satos sajen ai maneh cenah. Awak sakitu leutikna pamatuk sakitu leutikna. Make maruman seuneu pimanangan cenah bisa. Tapi keueuh we nyarot cai ku pamatuk nu leutik teh di padu mah. Nya hartina da sanu ngabebelag itu atuh pamatuk manuk nu leutik ya pangtu leutik teu padu. Sing ngalepek ka manuk teh tenang. Digeugeukeun ditaros ku manuk saja ku makhluk-makhluk satos saja ayeuna teh limane. Awak sakitu leutikna, sakitu hengkerna. Maka hayang maruman seuneu nu ngabebelag kitu. Nah, ai mandi. Itu. Ngarubuku siku mencek urang mah. Pamatuk sakitu leutikna, cenah awak sakitu leutikna maka hayang maruman seuneu ngabebelag saperti kitu kumaha walerna. Da kuring ge yakin moal bisa maruman.
sabab kuring hengker pamatuk leutik tapi nah terus baik mareuman hayang boga jawaban di payeunan Allah. Kedina poean hisi si saban maka ditanya basa Ibrahim di Duruk maneh aya naon gawe maneh. Basa Ibrahim di Duruk maneh aya naon gawe maneh. Taya kajaba kuring nyiokan cai ku pamatuk leutik teh hayang boga jawaban. Lain yakin bisa mareuman. Tapi lantaran hayang boga jawaban mun dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Basa Ibrahim di Duruk maneh aya naon upaya gawe maneh. Tindakan maneh. Iwati iman sadaya rupina digambarkeun di dieu ngeunaan sekelompok Yahudi tadi teh ya mayoritas sasar tapi aya we nu ngingetan tapi aya sabagian deui nah maka dicarek sakitu lobana moal digugu tapi keukeuh we persis sebatas manuk nu tadi teh ya lain yakin bisa nyegah lain yakin bisa mareuman ngarobah kaayaan ngan hayang boga jawaban mun ditaros ku Allah Subhanahu wa taala. Rupina tiasa jantan keyakinan sareng gambaran urang sadaya. Ikhtiar urang sadaya ngaturukeun kemampuan dina ngarangjengkeun sunnah Rasulullah, nagakeun agama Allah. Yakin bisa ngarobah kaayaan. Yakin bisa megahkan arus besar ini. Nah salarasna kada bisa ngagudidagna ieu. Suasana sareng kaayaan dina kahirupan urang sadaya. Nah masih ngeureuyeuhkeun wae bisa ngarobah. Walarna jaga manuk leutik teh ya sapertos walaran sebagian Bani Israil tadi lain sanggup jeung mampu bisa mareuman hayang boga jawaban. Mun ditaros ku Allah Subhanahu wa taala. Basa Ibrahim di Duruk maneh aya naon gawe maneh tah hayang boga jawaban eta. Insya Allah. Terus saweueun ka sadayana mudah-mudahan ditepangkeun deui dina mangsa-mangsa calajengna diajak pancegkeun diistiqomahkeun dina jalan anu sae ieu saksanaos teu gampil teu ngadulungsung oge maparinan optimis tapi mudah-mudahan urang aya harapan sakulik naon bae ngopi damel ku urang sadaya mudah-mudahan ageng manana di payunan Allah Subhanahu wa taala sesederhana apapun mudah-mudahan sakitu hatur nuhun wassalamualaikum warahmatullahi